لا لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah kalayan kun Allah hidayah inayah anjeunna urang masih di kuarianan yuswa kesehatan kemampuan fisik terutama ka pantegan manah urang sadaya kanggo istiqomah dina jalan anjeunna sakumaha abotna tantangan urang sadaya. Namun urang sadaya biasa berupaya kanggo ngarajengkeun amal-amal saya anu kedah di teras temeras di pidamel nyata ngamulah-manti ayat Allah Subhanahu wa taala anu janten bagian tina amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang salamina biasa istiqomah dina tuntunan anjeunna oge mudah-mudahan janten wasilah kamuliaan dipayeunan Allah oge terutama janten tasaang hirup kanggo urang sadaya anu mudah-mudahan urang dipadenan petunjuk salamina terutama urang masih ngaharep aya dina ridho anjeunna sampai masa-masa terakhir urang sadaya. Kamuliaan anu pang ageungna nalika urang nungtungan kahirupan dina ridho anjeunna nuntunan kahirupan dina husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Urang teraskeun surat An-Nisa ayat 43 sampai di surat At-Tabarik anu tengah. Terakhir anu panghandapna surat Al-Maidah ayat 80. Eta minangka kata akhir. Gitu. Kata akhir nu ngaharamkeun. Itu gambaranana pengharaman homer anu bertahap. Ketiasa katinga urang sadaya ieu kamujizatan Al-Qur'an tangtosna oge kautamian Allah Subhanahu wa taala. Kamahasucian anjeunna mapadenkeun proses pengharaman homer dina cara sapertos kitu. Sakumaha urang sadaya dibahas dina sabeatana lantaran mengurus kebiasaan atas ngabaku dina kehidupan setiap bangsa. Hampir sadaya bangsa kagungan budaya minum minuman keras. Jika jantan bagian tina etika. Etika ayeuna di barat sok kitu kan. Etika minum anggur, minuman keras, etika tina kahirupan. Malah di sebagian budaya mah justru ibadah. Minum arak ibadah. Dina agama anu agama budaya jangan ibadah minum minuman keras teh. Sanaos dina jenis nu berbeda. Tapi intina sami, aya tina tiwu, tina kalapa, tina korma, tina gandum, dan anggur dan kami anu paling populer anggur. Kasang tukangna kitu, maka Allah Subhanahu wa taala ngaharamkeun homer mah kadintang desan bijaksanana. Digambarkan sakirang-kirangna aya 4 tahapan anu urang nuju diserat. Mangga ditinggal halaman 2257. Urang cilepa lebah dinya we. Namun satacan uningakeun hikmahna dicarek mabok menjelang sholat kan gitu. Akhirnya menimbulkan budaya baru, kebiasaan baru, tara siang mah gitu. Sahabat sholat
Di subuh, ka duhur, ka asar, ka maghrib, ka isya caket. Mun bada subuh nginum ke ka bawah ka lohor. Bada lohor nginum pasti ka bawah ka asar. Bada asar nginum pasti ka bawah ka maghrib. Bada maghrib nginum pasti ka bawah ka isya. Matak mereka tidak minum pada waktu siang gitu. Kakara minum menjelang tidur. Baris anu ka tilu. Namanya baris ka hiji, kadua, katiluna nu diobrolkeun ku urang. Mereka baru minum isya menjelang tidur. Akibat pola di damaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku Al-Qur'an yang setiap menjelang salat teu meunang mabok. Sedangkan salat ngajreng-jreng siang gitu. Matak siang tara mabok, tara minum, maksudnya tara minum. Minum sabada isya, aya waktu panjang ke dugi ka subuh pada terus teu aya pangaruhna deui gitu. Dina baris katilu wa ujadal haqu idan wa ujadal haqu subhanahu wa ta'ala fi hadhil mas'alati marhaliyatin tataqabbaluhan nafsul basyariyah. Kepada nanti marhaliyatin nasab namun di kasroh jalaran jama mu'annas salim. Posisinya nasab namun di barisan kasroh lantaran alifta jama mu'annas salim tetiasa di fathah. Wa ujadal haqu Allah ngadugikeun ngaruntuikeun fi hadhil mas'alati dina ieu masalah homer marhaliyatin pirang-pirang tahapan tataqabbaluha nafsul basyariyah sakinten nu tiasa diterima ku jiwa manusia dicarek ngadadak gitu sabar manusia siap dipadinan tahapan sepatos gitu wa awalu anu awal majaa liyatakalama anil khamri anu ayat berbicara tentang homer. Satu ayat pertama Al-Qur'an bicara tentang homer dan pangluhurna perkenalan. Ayat pertama di Al-Qur'an nu menyentuh kaitan homer ditinggal tangtos sanes dina tartib ayat Qur'an tartib lungsur dina tartib lungsur. Surat An-Nahl ayat 67. Tapi di dia oge ieu waktu iman sadaya ahli bahasa tersangang terkagum-kagum mengenai Al-Qur'an teh sangat rinci, sangat seseng gitu. Seseng. Sanes bae nu tertulis susunan lagi tarkim nambah oge parantos seseng gitu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min thamaratin nakhili. Ayat ka hiji awal. Sareng tina buah-buahan mangrupa korma. Wal a'nabi sareng a'nab. A'nab teh hartosna anggur. Hiji inbun atau nabi inab seueurna a'nab. Tatahiduna minhu aranjeun nyieun tina eta bubuahan teh sakaron tina nahil sakaron teh minuman keras sareng tina buah-buahan mangrupi korma jeung anggur aranjeun ngajadikeun tina korma jeung anggur sakaron minuman keras waridkon hasanan jeung rizki anu hade susunan eta anu engke tiasa katingal padet sareng sesegna teh wa yulahadu huna tiasa diperhatoskeun dina ieu anna sakaro yen sakar atau napi minuman keras muqaddamun diheulakeun disebatna diheulakeun ala rizki mausufi bil hasan diheulakeun tibatan rizki anu dipadinan sifat hasan urutan nyebatna Allah ngagitan sakaron heula
Name rizki anu nganggo sifat hasan. Eta tarkib nu mengagumkan teh. Susunan anu seseg. Ngagitan nyarioskeun minuman keras. Kedua, menceritakan rizki. Nu dijieun minuman keras teh rizki. Tapi rizki nganggo sifat hasan. Rizki anu hade. Ka'annahum indama kanu yakuluna inaba wal balah. Nalika maranehna ngadahar inba anggur wal balah. Ari balah teh korma ata balah. Ta korma mah pentil atah kolot beda ngaranna. Beda ngaranna. Tamer kurma kering, punya rutong warna masak di pohon. Bala kurma hejo kene bala disebutna. Lajeng ke disimpan di poe jantan tamer. Tamer mah terus aya proses pengawetan, sanajan sakudu saueur di poe tapi dia awet. Tapi kenikmatannya sudah berkurang gitu. Korma nu dituang urang mah teu tepat raos sebenarnya mah. Dan urang mah rutong anu moy kene asak ya latina tangga tanapi kadadak terus gitu. Eta margina aya dina bab jual beli membolehkan menyewa tangkal. Tangkal ieu disewa 2 musim, semusim gitu. Uangna kekuing gitu, dibayar. Nah, sabab umumna jalma kagunganna tamer. Kagungan korma yang sudah dikeringkan nu awet, teu kagungan tangkal mah kagungan gudangna teh. Oh, korma nu dibelekan ka urang, diical ka urang. Itu nikmatna terus kirang. Dan nikmat mah rutong ya. Lawangkeun kana masalah pokok janten korma sareng aliin bu atanapi anggur teh fahadarikun itu teh rezeki. Buah korma ieu nyebatna balah sareng buah anggur teh rezeki. Berjaya dengan rezeki yang baik. Wa fasafallahu ariko bi anahu hasanun. Allah mapadenan sifat rezeki eta korma yang dimakan langsung, anggur yang dimaksa langsung, eta rezeki yang baik gitu. Disimpanna di pengker. Lakinnahum kanu aidon yauduna inba wa yasnauna minhu khamran. Tapi maranehna oge ngajadikeun anggur kalebet korma dijieun khamr minuman keras. Faqaddama rabbuna asakaro sakar. Ini sukar uya gula. Sukar gula, sakar minuman itu sakar. Li'annahum yaf'aluna dzalika fihi maranena medama sapatos kitu walakinnahu lam yasifu bil hasan. Tapi teu nganggo sifat hasan. Tapi qala Allah dadawuh tattahiduna minhu sakaron. Baru di belakangnya ridkon hasan. Anu menarik teh. Janten dia disebut sakaron, di dia ridkon hasan. Upami pola seperti itu, tarkib seperti itu justru bolak-balik mukalabah. Nu dipengker teh sifatna sabalikna nu dipayun sabalikna dipengker gitu. Eta makna nu terkandung teh. Billahi, dia menanyakan kekagungan demi Allah cenah. Agung pisan Allah indama nalika nasma urang sadang nguping sakaron waridkon hasanan. Sakaron heula lajeng ridkon nganggo sifat hasanan ala nafhama supados urang sadaya teu mahamkeun ana kaunahu sakaron yakni goero hasan. Tidak mapane pengertian yen sakaronna goer hasan. Mata kasaran dipengker can dina sakaron.
Tapi dipengker nuduhkeun sakarona tidak baik, itu rincina baik. Itu maknana tarkibna teh. La muqabilul hasan li anna muqabilul hasan muqabilal hasan qabih. Lantaran ai sabalikna cenah hasan teh qabih jelek. Wa ka'annahu nah numawi Allah seolah-olah mun diaos lengkap mah kieu eta kecap teh. Minata maroti an-nahili wal a'nabi mun diurei secara tarkib anjeunna Allah tina buah-buahan korma sareng anggur teh tatahiduna marane minhu tina eta perkara nyieun sakaron aya sauban kobihan. Tuh, sakaron naon? Minuman yang tidak baik. Naon madina hukum tarkib itu sebaliknya. Lamun dipayuna sae nu tukang teh goreng. Eta madina manana Allah nyiptakeun buah-buahan lajeng anjeun ngajadikeun tina korma sareng anggur teh sakaron minuman yang jelek. Warijkan hasanan. Sebaliknya dari kobihan. Sakaron, kobihan, warijkan hasanan. Itu tarkibna teh. Benten sareng ieu bapak-bapak dina surat An-Nisa awal. Ya ayuhan nasu ittaqullah. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidin wa basta minhuma, nah wa basta minhuma maka. Yang dibalik wa basta minhuma rijalan lajeng kasiro lajeng wanisaa tenganggo kasiron. Sabab lamun kieu mah ieu kasiron, ieu kasirotan. Teu kedas nganggo kasirotan, sabab otomatis gitu. Otomatis secara tarkib lamun nyebatkeun sifat ieu nu dipenggerna sarua kitu. Wa bata minhum di jalan kasiron wanisaan kasirotan. Maknana teh. Tapi teu kedah. Eta ilmu tarkib teh. Wa bata minhum di jalan kasiron wanisaan nisaan kasirotan. Nah, ieu mah dibalik. Wa min samaratin nahili wal anabi latahiduna minhu sakaron warijkan hasanan maksudna sakaron kobihan. Sebaliknya sakaron saroban kobihan warijkan hasanan kobihan itu sebaliknya dari hasanan. Mun posisina kebaikan dari pangker maka disate-atena tidak baik. Mun dipangkurna nu saena nu di belakang ikut sae gitu. Itu wabasa minhuma di jalan kasiron wanisa tekedan nisaan kasirotan cekape wanisa sabab kasirona ngiring ka pengker. Itu sebenarnya tarkib dina bahasa Arab seperti itu. Kalintang rekepna berarti manana ayat tadi teh Allah Subhanahu wa taala nguningakeun tina bubuahan mangrupi korma sareng anggur aranya nyieun tina eta korma jeung anggur teh minuman yang jelek padahal dia rizki yang baik. Padahal dia rizki yang baik. Nalika sifat saya dipengker maka nu diponsate acara teh biasa sebaliknya. Tapi lamun sifat saya dipayun kan dipengker ikut saya. Lamun segala kambalikeun eta engke wa mina tamarotin nahili wal anabi rizqan hasana tatahida minhu sakaron hasana. Kami hasana di belakang. Nah, seperti surat An-Nisa. Wa batta minhuma di jalan kafiro wa nisaa tekadah nisaan sabab nisaa sabada kafir sabada kafiron nisaana kasirotan. Malahan saurah ahli tafsir teu kudu disebut. Nah, lamun di jalan kasiron nisaana leuwih loba malahan. Itu jadi data sareng fakta bahwa dalam ilmu biologi laki-laki lebih sedikit, perempuan lebih banyak
di dalam komunitas apapun. Bapak ngurus meri 100, sabari jagona. Jaluna jeung bikangna lobana. Ah gitu. Mata tegedap di jalan kasiron wanita kasirotan teh kudu cenah gitu. Tapi manana teh gitu. Tak itu rekepna Quran teh. Mata ahli bahasa tercengang teh gitu. Dia tiasa dipengkol-pengkol ada kesesek seperti itu. Masuk dipengkol mana maca Quran dipotong-potong, dah kakana pengkol-pengkol. Mode nerangkeun tekenging milih pemimpin kafir. Nah jadi masalah dari potong atuh mun dibaca kabeh moal aya sih meureun teh. Mun dibaca kabeh mah nah tengahna jeung teu dibaca kabeh moal aya nu ngameunangkeun milih pemimpin kafir moal aya. Tapi nah jadi aya lalu dipotong. Saya margina peryogi belajar tahlili seperti itu nyambung terus coba dipotong-potong teh manipulasi sanes petenging maos Al-Qur'an ge saena kaitkeun jeung memehna kaitkeun jeung dipayuna teh aya mana anu leres anu tepat tapi namun dipotong-potong kadang-kadang kuno naon niat awon Quran biasa disalahpahami padahal di angsa jegam nama tidak mungkin ayat kesimpulan menang milih pemimpin kafir tidak mungkin mun diaos segemblangna awana tengahna aya dibaca sadayana tidak ada kesimpulan itu tapi lamun dipotong diperdebatkeun dina hiji titik dah itu tamat-tamat dan memang dipegat dipotong langsung dikana masalah pokok kata perjuangan naliti tarkib deh gitu tarkib ayat Al-Qur'an. Pada saat ini sering kagungan pengalaman dina susunan kecap, kemudian da'a ala kaumin da'a ala kagorengan, da'a li kaumin mendoakan kebaikan. Rogiba maf'ul bih langsung suka, rogibaan benci, rogiba kene, nah tarkibna kedah nyambung sarengan. Nu sadis eta bade nu masrahkeun nu nampi kata nabi nu khutbah nikah kade. Ulah rogiba sunati, rogibaan sunati justru benci nate anna eta. Kecap anna eta nu ngaroba kecap rogiba jadi benci da rogiba mah resep. Rogiba mah senang, tapi rogibaan sos hujatun ala sareng hujatun li, hujatun ala beban, hujatun li alasan kuat. Itu hujatun kan seperti itu banyak kata-kata. Isi orang seperti itu. Istita'ah dari kemampuan istita'ah itu jangan fokus. Manis tato'a fa'in lam tastati dengan fa'alaihi bisawum. Nanu tatan mampu nikah eta kada atas kada kecap nate seperti itu. Jadi eta maksudnya tarkib teh. Jadi dina ayat anu kahiji anu berkaitan sareng Homer sebagai ayat pertama ditinggal tina runtuyan lungsur nyebut nyabit as-sakar minuman anu berkaitan sareng engke bakal jantan Homer syarat An-Nahl ayat 67 anu menarik dirinya Allah nyebatkeun tatahiduna minhu sakaron warikon hasanan. Kesimpulan jadinya teh tatagisiduna sakaron saroban kobihan itu warikon hasanan minumannya buruk makanannya baik sebab disimpan posisinya tarkibna seperti itu mun dibalik maknana benteng seperti dina surat An-Nisa itu diperdebat sifatnya dipayun wabata minuma di jalan kafiro nisaan teh kudu make kasiron datas ka bawah karena sifat sate acana upami sifat dipayun malahan kapendak ku para ahli eta ayat teh janten sebuah pola umum di makhluk bahwa betina lebih banyak daripada jantan tadi kayak naon bae tatangkalan bubuahan binatang oke manusia ngajak ku Allah diciptakan pola seperti itu dan poligami teh matematis eta teh poligami teh matematis
Ada kenyataan nama gitu secara kenyataan, secara statistik begitu. Selamanya kan begitu. Muntas robatin pola sebatas akhir zaman gitu. Kalau buat isi langsung sebatan pamagat, jadi balik kan seperti itu kata akhir zaman. Tapi di masa dan logi kadinya mah ada pola bahwa betina lebih banyak daripada jantan. Allah nafhama ulah kapaham anak kaunahu sakaron yani goer hasan. Supaya salah paham. Yen ai sakaron mah sanes hasan, goer hasan. Li'anna muqabilal hasan, ladan kembalikan dari hasan teh qabih. Qabih teh jelek, hasan baik. Wa ka'anahu qala seolah-olah anjeunna Allah dadawu wa min samaratin nakhili tina buah korma wal ahnab sareng anggur tatahiduna aranjeun ngajadikeun minu tilinya sakaron teh minuman yang buruk ai saroban qabihan. Risiko kata Nabi akibat jana susunan kecapna targib dia warikon hasanan dan rizki yang baik. Lajeng walih timamikum antum disakar lantaran kahaliwa kecemasan aranjeun berkaitan dengan minuman yang memabukkan. Dipayunkeun anu kadua nah nyebatkeun sakar heula kaiji tadi teh kanggo tarkib pikeun jadi kesimpulan sakarna qabi dijina hasan muqabalah anu kadua dipayunkeun lantaran naon lantaran eta sumber kecemasan teh masalah teh eta ai korma jadi makanan anggur makanan teh aya masalah tapi justru jantan masalah teh nalika korma sareng anggur dibuat minuman qaddamahu Allah mayunkeun kecap sakar eta dina aya luhur saratana hal lantaran eta justru yang jadi sumber masalahna. Dina bahasa mah kitu, anu penting teh dipayunkeun gitu. Kedepengkeunna jadi masalah kedua dina percakapan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kan gitu. Wa ba'da dzalika madza hadatsa setelah itu apa yang terjadi? Indama yuridul haqqu subhanahu wa ta'ala nalika Allah mikahoyong kagungan irodat abiyati bihukmin pikeun angkakeun hiji hukum takunu muqaddamatan lahu mitla nasihah itu dina proses pertama mah setelah pengenalan ayana arak ayana minuman keras ayana minuman buruk gitu tadi teh. Nah, tahap keduana teh langsung ngaharamkeun tapi bentukna nasihat. Ayat kedua di bawahna secara Al-Baqarah berkaitan sareng Homer dina tahap kedua teh acan nugi kana haram tapi dalam tingkat nasihat ngajak ngemut ngajak berpikir tak kitu lantipna Allah ngaharamkeun Homer teh kitu. Wa ba'da zalika madza hadatsa sabada lumsulna ayat ieu naon kajadian inna ma yuridul haqqu subhanahu wa ta'ala an ya'tiya bi hukmin tapi acan Allah subhanahu wa ta'ala kagungan maksud bade mindama hukum teh takunu muqaddamah lahu misla nasiha dahulu deui dengan tahapan kaduana kun nasihat fa nasihatu laisat hukman syar'iyyan nasihat mah sanes hukum syara. Itu nasihat mah nasihat, piacan patali sareng dosa, piacan patali sareng surga neraka. Gitu. Mau balik persis cenah hewan hisbah teu wanian ngaharamkeun rokok, sabab resep ngarokok, salah sangka itu teh. Salah sangka. Wikayan apa? Dewan Hizbah tiba-tiba menghadapkan rokok. Ketika dalam tingkat nasihat, ketika jadi haram. Kita cek dokter, tau minum eta, orang teninum. Menjauhi itu, sekuat tenaga. Tapi itu haram. Haram kudu kopi, kudu aya dari bapak-bapak puntennya. Anu ngarokok, can patari jeung dosa. Akibat tuh nyana we eta mah.
Bapak diriwit akibat ngarokok. Di akhirat malu alam. Tentang bukan neraka. Takut ngarokok mah. Nah gitu. Pendekatan anak ilmiahnya. Nasihat. Sekali para santri ulah ngarokok kata Pak Anger. Tapi ngarokok kan jadi haram. Maen ngarokok. Maen kasur ka neraka lantaran ngarokok. Maen. Mungkin nyelakakeun baturna teh bisa jadi, tapi dina ngarokok dina ngarokok terus tingkat gitu homer wae gitu. Nah ngarokok mah baru sampai tingkat seperti ieu guru baik. Aya kitab ngaharamkeun mah. Berarti tingkat nasihat. Maka sanksi teh kanggo dunya teh acan depat tadi sekarang ngajak berpikir we tah. Naon hukumannya baru rusak, kita hukumannya gitu. Wah, kan ada kama. Tapi ya kepada santri, seneng baru ini, udah ngeri yang ngarok sana, dan itu makan. Tapi kuma urutan larangan, bahkan wae bertahap. Ngarok mah tekung sih dugi ka finish. Jadi tak itu sih mending ngabera dewan hizbah sukses nu moyok. Dewan yang ngaharamkeun dan ajaran ulah mana resep ngarokok. Sanes eta bakat ku apik. Ayo waktu ini kumaha sok. Tenagor nya goreng di aku, tapi lain neraka. Ninggalkeun alusnya alus, tapi lain surga. Seperti itu. Wilayah ilmu, wilayah nasihat seperti itu. Lamun ada dalil qat'ina malah liren insyaallah. Tapi lantaran teh acan teh ya, tingkatna baru pertimbangan eta. Memang ada risiko baik buruk, tapi tepat aja itu ke neraka gitu. Allah gitu pasti aya hikmah. Seperti merokok, kenapa Allah tidak qat'i, Rasul tidak qat'i, padahal budaya ngarokok zaman Nabi geus aya sebenarnya mah. Tapi kenapa tidak? Nah, itu kan pasti aya hikmahna. Karena sing beri ngabela nu ngarokok, dia ngabela dewan hizbah. Sebab saya anu nyangka dewan hizbah teh wantunan ngaharamkeun lantaran nu ngabahasa bari ngarokok. Sanes. Indama yuridul haqqu subhanahu wa ta'ala an ya'tiya bi hukmin, nalika Allah ngamaksad ngadugikeun hukum, takunu muqaddamatan lahu ngadama bubuka. Itu mislan nasihati seperti nasihat buka pendekatan. Tahap kedua panasihatu laisa hukman syariah tuh saud asaru ya nasihat ngalain hukum syara alus bubu akibatnya alus di dunia tepat ada sekarang surga neraka. Wa nasihatu an yubayyana laka wa anta tahtaru. Nasihat ngajelaskeun anjeun silakan pilih. Risiko setiap pilihan aya risikona. Yaqulul haqu Allah ngadawu. Nah tahap kedua ngeunaan homer teh nasihat heula diajak ngemu mempertimbangkan. Yas'alunaka tumanya ka anjeun Muhammad anil khamri wal maisiri ngeunaan homer sareng maisir kul caritakeun fihi ma dina eta perkara teh dina dua perkara eta khamr sareng maisir ismun kabirun aya dosa gede wa manafi'u linnasi tapi aya manfaat itu dibandingkeun aya manfaat wa ismuhuma akbaru min naf'ihima dosana akibat gorengna maksudna gitu langkung agung tibatan manfaatna. Wa subhanahu Allah anjeuna Allah saroha ngajelaskeun al-qadiyata faqat posisina wungkul kaputusanna wungkul wa anta hurun anjeun bebas fi antah taro pikeun milih atawa henteu gitu. Allah ngintaunkeun ieu alus ieu hade silakan saja badu tingkat nasihat teh aya sanksina. Kul fihi ma isman kabirun wa manafi'u linnasi walakin ismu akbaru minnan naf'i tapi dosana akibat awana leuwih gede tibatan manfaatna wal qala lana madza tafal ay Allah medama pigawe eta henteu cenah di awal teu pigawe ieu tinggalkeun ieu mong kitu ngagambarkeun alus jam goreng
li anahu yuridu an yata nasa ukula litawajjiha min nafsihal hukmi lantaran Allah ngahukmi kahoyong supados diri urang sadaya akal pikiran manusia anu milih baik dan buruk dipadinan kecerdasan pikeun akal ngajelaskeun ke dirina mana nu pangalusna wa an yasila insanu ila hukmin bi nafsihi supados jami tepina kana hukum teh ku upaya dirina sorangan memahami hukumna ku kecerdasan lain dipaksa. Fa subhanahu qala Allah dadawu wa ismuhuma akbaru min nafihima fa mada wa ismu akbar mun gorengna leuwih gede minan nafsi tina manfaat wa ma murjihatul badail mana pilihan terbaik teh diserahkan ka urang sadaya murajahatil badail tadharu laka pilihan terbaik aya nyampak dina diri urang sadaya di diri anjeun hina taqorona baina badilaini nalika ngarenengkeun ini baik ini buruk cuma ta'rifu aqala badiliyah saron mana nu risikona gurukna terkecil wa aksara barihima khairon mana yang lebih banyak baiknya ke akan milih nupang hadena nupang gedena kahadean lajeng pang awana ka awunan akibat buruk. Jadi Allah ngajak ngemot ka manusia supados menetapkan pilihan itu berdasarkan pertimbangan dirina. Lantaran Allah mapalinan akal teh memfungsikan akal. Fahina yaqulul haqu nalika Allah dadawu fihi ma ismun kabirun wa manafi'ul linnasi wa ismuhuma akbaru min nafihima. Memberi pandangan membandingkan satu perkara yang banyak manfaatnya sedikit bahayanya sareng sabalikna banyak bahayanya sedikit manfaatnya. Idzan wa hadhihi nasihatun maka ieu mah nasihat. Teacan merintahkeun pilih anu silahkan berpikir. Wa madamat nasihatu wal khairul an yattabi'aha insan maka dinalika nasihat teh kasayan pasti jelema nuturkeun wa yastamanullaha ala nasihatahu oge ngaharep kasayan tina nasihat Allah Subhanahu wa taala lakin la hukma minna tapi teu aya hukum kan aya hukum haram cuma mengajak berpikir memilih yang baik atau memilih yang buruk. Wadallahu naka maka berjalanlah pada waktu itu nasun jami yasrobuna sebagian ngaleueut keneh nginum keneh wa nasun la yasrobuna jami-jami aya anu geus teu nginum menurut kecerdasan mereka kemampuan berpikir mereka panganten tingkat intelektual mereka atau latar belakang mereka. Nah, situasi oke kan memaksa orang memilih sesuatu. Upamina rokok masih karena susah dikantunkeun pikeun wilayah-wilayah nu udarana tiis. Agar membantu menghangatkan tubuh pen eta pilihan lantaran eta. Biasa ditinggal ke orang kedaya diperhatoskeun. Di wilayah-wilayah nu cuaca dingin agak susah meninggalkan homer minuman arak keras sareng rokok karena itu untuk memanaskan tubuh kan begitu. Baheula oge da lahirna kabiasaanna lantaran eta tantangan alam. Kata margina agama kalintang pisan apikna tapi ujungna mah para pemuda ujungna mah haram. Urang mesti teu ka ujung. Tong mundur ke belakang. Ninga runtuh ya anak itu. Ninga runtuh anak itu. Wa pada zalika da sabada periode eta aya jami geus liren, aya jami henteu lantaran dibawa ngobrol teh ngeunaan manfaat sareng maslahat, sareng bahaya. Sebagian para sahabat ada yang minum keneh. Atanapi anu geus liren, atanapi disaeutikan dikurangan gitu. Terus ngawitan aya kuda-kuda
Da bari ti awan ge pan ku Allah dikitukeun. Jadi dugi ka minum teh malam we, da siang tadi teh teu meunang ka bawah kana salat, sedangkan salat berdekatan. Maka adanya minum sabada isya tah di dinya oge, terus ngawitan anu lirean sabada ayat nu ieu. Anu terus menjelang tidur pun tidak. Tapi ayat ini menjelang tidur masih kene minum sebagai kabutuh sareng kebiasaan. Lantaran memang yang baru datang adalah nasihat. Anu bakal nimbulkeun pilihan masing-masing. Wa ba'da dzalika hadatsat qissatu man ja'a yusoli wa qara'a suratul kafirun. Nah, aya we kajantenan ngawitan memanaskan situasi, memanaskan kepanasaran sabab aya jalma meme salat nginum lajeng maos surat al-kafirun salah maca. Wa ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Nah gitu. Kacau macana da teu pati eling. Wa wasalatil mas'alatu duriyataha, peristiwa itu kakuping ku keluargana. Maka dugi we gitu berita nakasadayana kalebet Rasulullah, orang mulai makin gelisah berkaitan dengan hukum homer. Ternyata leres loba bahayana, malahan cenah ta ayeuna mah geus katinga efekna teh maca Quran kacau gitu. Wa huna ja'al hukmu fa nahnu la yakadahulum aka su'as sakalati amla. Maka ayeuna mah tersumpi hukum, maka kita tidak persoalkan kembali gitu. Aya geus haram haram gitu. Terkadang mundur ke belakang dia. Lakinna sakroka la yasihu adu adibika antak huru bisolati ngan aya cenah naon margina sabab mabokna anjeun gitu boleh jadi akan menjadikan sikap anjeun seperti orang kafir sanajan eling. Nah, a'budu mata budun kan gitu kedana lah a'budu jadi autna a'budu. Fala taqrabu sholata tasumbing anu ayeuna da sabada peristiwa eta ayeuna maos Quran pabaliut lungsur ayat anu katilu tahap nu ku urang diawas tahap katilu. Dina ngagitan Allah memberikan perintah ayeuna mah aya perintah itu. La taqrabu jadi larangan as-sholata salat dilarang tapi hanya menjelang salat. Terus aya hukum, aya taklifan wa antum sukaro wa madama kalanggung lakinna sakroka la yasihu adibika antakfuro fi sholati wala taqrabu sholata wa antum mahmuro. Bisi kafir cenah anjeunna maca Quran jadi salah ulah ngadeukeutan salat dina kaayan mahmur dipengaruhi minuman keras mahmur. Jangan salat dalam pengaruh minuman keras. Di urang ge sami sanajan teu ngaharamkeun minuman keras di mana-mana sami orang menyetir tidak boleh ditangkap polisi ditilang. Lamun dalam pengaruh alkohol kemudian nyupiran di negara anu ngahalalkeun maboke itu pelanggaran kriminal gitu. Mahmur teh dalam pengaruh minuman. Hadza nahyun tangawitan larangan sanaos terbatas menjelang salat wungkul. Wa amrun oge parentah. Taklif sudah mulai ada taklif walaupun muqayyad dalam waktu tahap katilu nu kurang sadaya ayeuna nuju di aun. Idan fafihi ilafu bitarki. Jadi dia ngagitan aya anjuran merubah kebaikan, merubah kebiasaan, kegemaran. Kudu resep ningalkeun gitu. Berarti aya parentah nu ngandung larangan teh ya wa ba'da zalika hadatsat al-hikayata lati talabu fiha an yukni Rasulullah sallallahu an yukti Rasulullah sallallahu fi amril khamri
Nah, banyaklah peristiwa, banyaklah situasi yang menyebabkan orang semakin butuh ayana fatwa Rasulullah. Rasul ya putuskeun cenah tuh. Pang-pamang sabab bahayana karaos akibatna seueur, tapi teu acan ngaharamkeun wae gitu. Maka an yuktiya Rasulullah munut fatwa ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi amril khamri ngeunaan homer. Wa qaulu lin nabi, mereka berkata kepada nabi, bayyin lana fil khamri bayanan safiyan. Sok cenah ya Rasulullah, jelaskeun sajelas-jelasna sing tuntas itu. Ulah kitu bae cenah. Jalamnya teh dituntut kesadaran dirina sorangan gitu kan, tadi atau ada bahaya dan sebagainya, tapi kan kembalinya tetap pada pilihan masing-masing. Maka Pak Jami-Jami menuntut antara terus ngalitan seueur kasus bahwa benar-benar seperti yang disebut Quran seueur bahayana, seueur mengakibatkan dosa, berdampak dosa. Maka Rasul nampi pamunut gitu. Maka Allah ngalungsurkeun ayat gitu. Tah terakhir surat ayat anu pamungkas kitu ngaharamkeun homer, surat Al-Maidah ayat 80. Innamal khamru ngan wungkul ari homer teh sebenarnya lil hasar ngan wungkul. Jadi benten sareng pilihan dan sebagainya. Innama parantos mapadinan ugeran anu rekep. Innama ngan wungkul al khamru ari homer teh wal maisir jeung maisir wal ansob sareng ansob teh naon meminta ramalan. Nah, biasa mengangkat naon anak panah geuningan. Jadi sebabna ansob wal ajlam sareng berhala rijsun eta teh kotor min amali syaitani ina amal-amal setan fatabibuhu jauhilah. Jadi persis siga budaya sadaya bangsa nu kada musim geuring sadayana aya dina budaya minum arak tuluy judi tuluy ngocolok ramalan gitu kan ngahiji ngaramal sareng berhala hiji ngaja sadaya homer kemudian judi sok dina budaya ngagunuk maramal lajeng musyrik berhala ngagunuk dirinya di setiap kelompok bangsa anu berhukum budaya masa lalu kitu sadayana. Mata kali ngingatkeun digebur we sadayana ayeuna mah sabab eta runtuyan pola hirup nu aya dina agama-agama satea Islam. Min amali syaiton eta teh amal setan fatanibuhu maka jauhilah. Budaya minum, minuman keras, kemudian berjudi, kemudian meramal, kemudian jimat. Nah, disebutkan tadi teh rijsun min amali syaiton, sebuah rangkaian anu perbuatan setan. Maka sekarang homer jadilah haram gitu. Dina surat Al-Maidah ayat 80 itu vonis tentang hukum homer terakhir. Urang mah teh dugi kadinya, tapi kita tadi mempelajari prosesnya. Ulah mundur ke belakang mempelajari proses. Idan jalaran gitu faqaruhu dawuh Allah nu kurang di aos ayeuna ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara marhalatun eta teh satu tahapan mina marohili talak tufi fitahinil khamri gitu tina rangkaian ke apikan kalantipan Allah itu dina ngaharamkan homer kalantipan cek bahasa Jawa nama kalantipan bahasa Arab nama latif cek bahasa Arab lantip kalantipan Allah dina ngaharamkan homer tegerasa gerusu negara da gurudung lantaran memang budaya tadi teh ya
katinda pasian paguhna terus ngabaku dina budaya setiap kelompok masyarakat budaya di setiap bangsa seperti itu. Maka Allah ngaharapkeun secara bertahap. Masa sim kuring diri, pengen gitu orang mau balik, sumping ke daerah tadi teh gitu, tak kadang-kadang terus gitu tahapnya juga Quran. Ayeuna terus jelas mah haramnya gitu. Tapi mun lebih karena budaya baru menerima kebenaran kan banyak kemungkinan. Jangan ngaharamkeun anak nganggo tahapan memang tidak mungkin bikin merubah sesuatu yang sudah diajarkan beratus tahun. Sudah jadi kebiasaan, bahkan tadi teh dikaitkan dengan kepercayaan, budaya, lajang ritual, eta tahapan teh kalintang pisan elegan cek bahasa ayeuna mah. Lantip biasa dianggap konsep eta kanggo wilayah memang sama sekali belum sampai kebenaran dina budaya nu kitu, maka kedah nurutan Al-Qur'an seperti itu. Faharomah zamanan, maka pada suatu waktu diharamkan. Faharomah zamanan, hadza zaman wal waktu lagi yalqa insanu fihi rabbuhu. Mangsa nu Allah dipilih bikin ngaharamkeun. Innahu auduhalaka eta perkara ngadugikeun ka urang sadaya ngajelaskeun ka urang sadaya ikmalha ba'idan. Lakin indama ta'tini fa'alaika antati bijama'i fikrika wa jami' aklika. Nah, aya anu langkung jero oge sangat bersentuhan sareng urang aya perkawis homer nama terus teh aya masalah kanggo urang mah mun Allah mintonkeun kumaha lantipna Allah dina proses. Namun ada kesimpulan nama ngeunaan Homer dina kahirupan teh cenah kitu. Biasa jantan sakadar atau tapi jadi gambaran, bisa jadi kiasan. Nah maksudna omat cenah ari ngadatangan kaula mah fa'alaika antati bijima'i fikrika. Salat teh kudu kumpul pikiran anjeun ulah mabok teh jeronya ai salat teh kudu kumpul pikiran nah teh menang salat bari mabok sebab teu kumpul pikiran ate ucap lampa gerak teh dipimpin ku rohanina ku keyakinanana aduh itu mah dipengaruhi ku minuman biasa oge dipengaruhi ku setan yen langkung legana. Jadi salat teh kudu kumpul pikiran sadajan teu mabok bisa wae teu kumpul pikiran mah seperti itu. Bahkan seringkali iwat iman sadaya problem urang ayeuna gitu. Terutama di Indonesia berislam teh teu jeung hate legana mah kitunya. Islam teh teu jeung hate. Sampai dina lama Islam dina pencitraan hari hati pada semerna tadi saya sholat wae teu meunang bari mabok komo beragama teu meunang teu kumpul diri teu kafah kadang kan seperti itu Islam sebagai simbol-simbol fisik nu teu dibarengan ku nyawa. Intina sadaya, tapi sakirang-kirangna nu disentuh ku ieu salat, zikir. Pan tadi sareng tadi teh ya peristiwana teh. Ai salat teh ingat zikir, baca Quran. Kudu kumpul diri urang. Awak urang, nyawa urang, pikiran urang gitu. Jima'ul fikri kumpul di dinya. Samargina dina ayat Al-Baqarah geningan wasta'inu bisobri washolati tuh fa innaha lakabiratun illa 'alal khosiin itu. Nalika salat tidak berpengaruh boleh jadi yang kurang adalah kehusuanana. Eta
tiasa kurang karaos seperti itu. Jadi salat sakumaha bermakna berpengaruh atau tidaknya, kurasa diunangkeun laisa laka min salatika ila ma'aqata. Anjeun moal meunang naon-naon tina salat anjeun kajabi keterikatan kumpulna diri anjeun. Kata margina bapak-bapak urang salat 100 jumlah rakaatna sarua, tempatna sarua, pahalana sarua? Tidak sama. Atasan berikutna tapakna sarua, eta nyambungna kadinya. Jadi pahala teh eta berdampak karena akibatnya. Sakumaha nampakna kana diri orang sadaya tergantung jimaul fikri itu kumpul diri orang sadaya. Jadi banyak orang dibiasakan memisahkan ucapan sareng hate gitu. Lajeng terjebak gitu. Terjebak ku bilangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meningakeun saur anjeunna ini wallahi ini la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi aksara min sab'in dina hadis sanes aksara min mi'ati marrah. Kaula dina sapoe sapeting tobat jeung istighfar teh teu kurang ti 100 kali. Teu kurang ti 70 kali. Nah, hadis dua lupik itu nundukeun sanes angka matematis, tapi sering setiap orang cakal we 100 artinya sok orang jana 100 we Rasul sadinten. Kajeng orang maos dina hadis-hadis sahih. Kana Rasulullah idan sarafa min salatihi istighfar salatan. Rengse salat Rasul istighfarna ngan 3 kali. Setiap rengse netepan wajib istighfar salatan 3 kali. Sadinten sawengi Rasul salatna 5 kali. Tiap rengse salat 3 kali istighfarna. Jadi 5 kali 3 15. Patarosan di mana nu 85 na? Di mana Rasul nu 85 na? Cenah leuwih ti 100. Tapi ngan 3 kali sakali salat. Kali 3 kali 5 ngan 15, 85 di mana? Anu aneh oge mencengangkan hebat para sahabat eueuh nu nanyakeun. Bukan lain nanyakeun ya Rasulullah lebih 85 di mana teh aja. Lantaran ngasih teh ya tadi. Istighfar bukan menghitung. Sanes gitu. Gila kan ribuan kali di mana? Kumaha urang jeung Allah. Pada istighfar ribuan tapi silakan. Tapi antara orang jeung Allah, ai beres salat mah 3 kali. Beres salat mah 3 kali. Da kitu Rasul nyontokeun, tapi Rasulullah 100 lebih. Boleh jadi 1000 ge bisa. Da angka matematis teh nuduhkeun sering. Iraha kumaha urang mah jeung Allah. Boleh jadi dalam renghap urang, dalam tangisan kita, dalam sujud kita, dalam doa menjelang tidur kita, silakan di mana berserakan. Sekedah ayeuna terang urang jeung Allah. Malaikat itu apaleun, setan teh apaleun, urang jeung Allah nu apaleun. Insyaallah seperti itu. Da eta istighfar nu sanyana. Dari doa, bapak-bapak zikir, salat, tapi kan munajat. Itu munajat mah gitu sih diharewosan jeung Allah teh. Kemesraan. Bapak-bapak mungkinkah kemesraan ditonton? Lamun aya nu bemesraan, boleh dipoto ku kamera. Apakah kemesraan? Atau acting? Acting. Mata urangnya sareng Allah. Jika Rasul teh nyebatkeun nu di mana nu 85. Nya tanu aneh para sahabat teh naruh teh penasaran. Iraha nu 85 teh penasaran. Berarti paham bahwa istighfar dan taubat bukan pertunjukan. Sanes nyetang bilangan, tapi kumpulna pikiran, kumpulna perasaan. Jadi sekaligus ayat ieu ngawulangkeun ulah jiga nu mabok. Jadi mencek kasarna urangnya. Ucapan teh jeung pikiran anu diucapkeun teh ka hati. Pada sabaduna ari salat teh bagian tina doa, zikir, baca Quran nu sadayana kada dilakukan dengan kehadiran
hati orang sadaya. Idan faqalu ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara maratun min marohilil talattufi bi tahrimil khamri fa haramah zamanan. Ada zaman walau waktu ladzi yalqa insanu fihi rabbahu. Itu mangsa tepang sareng pangeranana ulah mabok gitu. Dina tahap anu katilu teh. Inau adu alaka anjeunna ngadugikeun ka urang sadaya ka anjeun ikmalha ba'idan. Lakin inda mata ini rek mabok mah tapi sing lila sing jauh waktuna gitu kan tadi dia puting gitu kawit nama bangi dan jauh lakin tapi indah mata tini lamun ngadeketan pula sholat seperti obrolan neme mun sholat fa'alaika antati di jami'i fikrika kudu kumpul pikiran maneh tete sanes kanu sok mabok wae kasadayana oge kitu mun sholat teh sing kumpul pikiran wajimai aklika kumpul akal hatta ta'lamu ma taqulun dugi ka apa ngarti paham naon diomongkeun teh ulah papalimpang antawis nu dicarioskeun sareng perilaku lantaran bari teu kahartos fakaana hadihi a'tana hukman seolah-olah Allah mapadinan ka urang sadaya hiji hukum annalladzi yaskuru la ya'rifu madza yaqulu arinu mabok teh jalema nu teu ngarti kanu diomongkeun nu mabok teh nu teu ngarti kanu diomongkeun tapi kade ulah mengko deui sanajan ngidum aya teu matak mabok mah teu kudu teu meunang teu meunang ulah kitu di sanes kitu salah pikiranana anu mengko kan mah tiasa gitu kan lamun ku mabok teh robah pikiran ngerti kalau diomongkan gitu hatta ta'lamu matakulun fakaana hadi atau hukman analladzi yaskuru la ya'rifu madza yaqulu arinu mabokte teu apa teu ngarti kanu diomongkeun ku dirina hadi wahidatun ta eta hiji wa madama la ya'rifu ma yaqulu lamun teu ngarti kanu diomongkeun in kana fil masailil adiyah fayaqul na yaqulu ai patale jeung kadunyaan adat mah silakan saja teu ngarti kan diomongkeun eueuh masalah dina kadunyaan mah kitu we rek wae Ina mah fil ibadati tapi ari dina ibadah mah ulah kitu ai dina kadunyaan mah pek wae pidato bari teu kaharti kusarangan naon-naon ai dina kadunyaan mah cenah tapi dina ibadah mah ulah wa fil Qur'an dina maca Qur'an gitu. Wala yasihu an yasila ila hadal hadi. Ulah kitu teu sah kadzaba kudu tepi kadinya ila hadal hadi batasan eta sing kudu bari kaharti. Salat kudu bari kaharti dan salat lain bibir macam urang mah kitu. Maca Quran sing bari kaharti dalain amal bibir wa indama tasilu ila hadal hadi yatadakhalu rabbana pas dugi kana tingkat batas seperti eta maka Allah negaskeun deui la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun omat ulang ngadeukeutan salat dina kayaan teu jejeg pikiran barengan kitu sehingga anjeun ngarti naon nu dicaritakeun ku anjeun pada hakikatna mah hirup teh kedah saperti kitu urang teh marengna diri urang sadaya sareng pikiran urang sareng akal urang sareng diri urang irodat urang ulah kademelan fisik teu disarengan ku rohani urang sadaya urang tegap sakitu nampi pirang-pirang penjelasan oge tuntunan di Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan penjelasan Syekh Asy-Syarawi mudah-mudahan ngadewasakeun urang sadaya
namihan wawasan urang sadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.